Caah deng-deng nuukaaranpan di desa Ceherrang Kecamatan Sumedang Selatan Kabupaten Sumedang beukaken 50 hektar sawah kacam puso atau Wagagal panen Turta sajumlahing Imah warga Ruksakparna Kiwari warga dita Luwak mimiti Merchan Llingkungan anu kacaahan Kawaskitukkaayaan Llingkungan Desa Ceherang Kecamatan Sumedang Selatan, Kabupaten Sumedang, Setutas caha Dengdeng Narajang eta Lalewak. Eteta caha dengdeng tehkanandapan Ballukar Cai Walungan Cehonje di desa Cetengahgah, Kecamatan Sumedang Selatan limpmpa Turmawa Palid 7 motor, turmunjung hu keun korban jiwasa orangrang lantaran Kabawa Palid Kananga Mairna Walungan. Lihan tigitu Imah warga Reu Rusak Parna Turkkagrus Cai Walungan. samalah salah sajaji mobil Anuker parkir ke Ba Palit karena ngemalir nawalungan lantan Cai Anu tilewak Girang ngaguli Daga Cidaparnaji Ban ini hari jam 2 siang hujan besar hujan angin gitu tadinya biasa-biasa pas dari jam setengah 4 mulai banjir besar gitu sampai naik ke atap rumah sampai setengah meter oh. Dicky Guntara bandung tv